Mangga teh ngawanoh kendiri hela. Wilujeng siang sadayana, nami abdi Raden Aswatalia Luvena, tiasa dipanggil Lula. Yuswa abdi 17 tahun, abdi lahir di Bandung. Mun bumi mah abdi di Sumarekon, ayana abdi sekolah di SMA Taruna Bakti. Naon alesana anjeun lebet ka SMA Taruna Bakti? Mun alesan spesifik nama sebenarnya duka oge sih. Sababna abdi teh diasupkeun sakolah jeung orang tua sareng di dieu teh nupang deketna ti imah. Aya bentena teh cara diajar ti sakolah satu acana jeung sakolah ayeuna. Mun sakolah abdi nu SMP mah beda pisan jeung ayeuna. Sabab di ditu mah ngajarna metodena beda, sareng di ditu mah loba proyek. Mun di dieu mah pan lobana akademik, lebih difokuskeunna di akademik. Mun di ditu mah lebih lobana proyek-proyek gitu. Terus mun rerencanangan beda, di ditu mah ngan saeutik, abdi ge di kelas ngan aya 16 jelema saangkatan. Mun ayeuna mah loba ya 200 leuwih gitu. Sasibuk kumaha anjeun salaju wakil ketua OSIS di SMA Taruna Bakti nu loba tugasna? Mun sibuk mah sebenarnya tergantung proker nu aya. Ayeuna mah abdi keur ngurusan Isra Miraj, Flowers Day, TB Sosial sareng Click and Go. Jadi mah mun sibuk mah tergantung prokerna naon heula gitu. Terus abdi ge biasana mah mun waketos-ketos mah biasana mah kan jadi PJ. Tapi abdi ge sok asup ka panitna, misalnya jadi tim acara, jadi danus kana kararitu. Tapi mun ayeuna mah teu sibuk-sibuk teuing, tugasna ge acan-acan loba pisan kitu. Kumaha cara anjeun ngabagi waktu belajar jeung bersosialisasi? Mun aya tugas kitu kuapi langsung dikerjakeun, terus kedah tiasa oge ngabagi waktuna nu bener kumaha. Terus mun aya tugas tapi temen mainnya kudu ngaprioritaskeun heula nu mana. Terus nyantong maksakeun diri pisan mun cape mah kitu. Kumaha cara anjeun ngadorong diri ameh semangat? Biasa nama abdi sok ketemu jeung rerencangan di sakolah eta teh nupang bikin abdi semangat gitu. Terusnya loba sih faktor-faktor lain jika abdi pan hayang pisan masuk ke HI Unpad atau komunikasi Unpad hukum gitu. Jadinya eta salah satu faktor nu ngadorong abdi ameh semangat gitu. Oke. Naon kalawihan jeung kakurangan sakolah di SMA Taruna Bakti? Nu abdi rasakeun mah jeung ti baheula nu SMP mah kan abdi tadi udah cerita mun rerencangan mah di dieu lebih loba, terus organisasina ge alus, fasilitasnya juga memadai, terus guruna juga barager. Mun kekurangan mah jam belajarnya sok sibuk teuing gitu nya, sareng loba tugas gitu sih. Iraha waktu nu pas keur kanggo diajar? Mun diajar mah abdi sok mun aya tugas gitu na, abdi mah sok ngerjakeunna di luar. Mun di imah mah abdi sok ngarasa males gitu. Jadi saran abdi mah mun aya tugas dan lain-lain mangga di luar gitu, lebih tiasa fokus gitu. Muhun hatur nuhun teh Lula, hatur nuhun sadayana.